salila hirup urang ulah istirahat di dunia mah tempat berjuang, memperjuangkan agama, memperjuangkan negara, ulah cicingin salila hirup minimal memperjuangkan kesuksesan diri orang supaya selamat fid dunya wal akhirah. Ulah nyukses-nyukseskeun batur aya urang ngagejebur. Sukseskeun diri urang heula abeh salamet. Nu mentek dakwah ge diulahkeun ku Kangjeng Nabi teh ari kira-kira bakal digejebur mah mendingan ngadakwahan awak hol urang heula sorangan. Ulah waka ngadawahan batur keliling unggal pang unggal peuting anu bebejan nama mauludan horenganan amplopan. Ih atuh badingan urang heula be sukses ke sukses karak leuwihna jang batur. Dari manajemen dagang tadi bikenan baik ka batur be dimitingkeun deui ya Allah ya Rabbi aya manehna teu pernah ngalaksanakeun manajemen dagang horenganan sapopoe dagang ge rugi bae bahkan unta enta ka batur aya manajemenna dimitingkeun deui wah unggal-unggal ngemiting si eta aya eta kan blow on jelema sukseskeun diri sorangan bae heulana dagang naon ya aing engke lamun geus maju ieu maju itu maju geus teu kudu ku jelema ge dararatang menta elmuna manajemen bae digugulung bau meeting deui bau masyaallah beak dana ku meeting malulu kapiting meureunna sia ya Allah ya Rabb. Tah, urang ge dakwah teh kos kitu awak ulah teh. Mentek lamun urang carita setik bae di zaman Imam Hanafi, ya Allah ya Rabb. Ingat ka Imam Hanafi, ingat kula geus zarah baheula di Irak baheula ka makom Imam Hanafi. Ya Allah dijaga ku tentara. Ngajagaan ge lain daun negarana can aman. Oh iya horenganan Imam Hanafi teh Masya Allah garingnya di paimbaran masjid di kuburna masa hirupna aya ieu salah sahijina aya jelema boga panyakit teu cager-cager hiji panyakitna sesek napas nomor kaduana ateul teu cager-cager geus ka dokter geus ka mana wah mun sarat ayeuna mah datanglah ka Imam Hanafi cek Imam Hanafi kebe jawabanana bulan hareup ya insyaallah ke bulan hareup karak dijawab oh kumaha jadi nungguan sabulan kakarak datang deui geus datang mama ieu geus sabulan sakena kumaha ieu obatna ngadahar madu setiap rek sare jeung hudang sare insyaallah cak bapakna jeung cak duhaladir mama atuh aing saukur ngadahar madu meme sare jeung entah sare mah atuh neuk naon disabulankeun atuh keur ieu bae sugan teh deuk naon atuh keur hiji jabareng ada naon bedana aja kuari jeung keur ieu cicing eta Imam Hanafi hareraneun kan kabeh ge sakadar sakitu mah jatuh teu kudu sabulan ieu cenah lamun di bejaanana sabulan ka tukang moal manjur ngan lamun di bejaan ayeuna insyaallah manjur. Kok bisa kos gitu? Sebab keur ieu mah kula ngabejaan kulana encan ngadahar. Nah, ai kuari banget jadi memeh ka batur ku kula dipraktekeun heula. Geus kula ngadakwahkeun nu kula encan pernah nyobaan bohong moal manjur sakana. Geus kula ngarasaan heula
ngasal ngarasaan ilmu nama geus lila meunang ti Kangjeng Nabi ceknya urayan aya urayan hadis Kangjeng Nabi ngan kulantaran kula lamun ngabejaan kulana encan praktek atuh bohong moal manjur tah bedana sakitu masyaallah. Jadi Imam Hanafi teu pernah nyaritakeun sesuatu nu nyana encan pernah. Mantap hiji deui liwat Imam Hanafi jelema sing harewos tah eta jelema anu unggal penting ti LKS teh eta teh jelema anu lamun penting ti LKS eta kadenge kunyana ceurik Imam Hanafi ya Allah padahal lain ngosok HS ti harita ku sebab batur nyangka bahwa nyana ti LKS ti harita teu pernah HS ti harita teu pernah HS sebab supaya akur jeung sangkaan batur. Jawab aja pengen mah mun aya tuh saya tukang tahajud nih siapa dulu padahal tilok paneta mah saya kos gitu dah ahli Allah mah seperti itu ya Allah ya Rabb dek ngadakwakeun boro-boro ngadakwakeun tahajud boro-boro ngadakwakeun zikir boro-boro ngadakwakeun sholawat boro-boro ngadakwakeun nu lain-lain dek ngadakwakeun ngadahar madu bae pending sabulan abeh manjur sebab geus dilaksanakeun punyana tah eta dakwah ieu mah lain pan saudara-saudara pereup mani kieu-kieu saudara-saudara orang maknana mah duit tuh masyaallah ulah nyeuleuk ka dieu atuh ka ditu ya Allah ya Rabb eta ye Kanjeng teh mere contoh ulah rine ulah istirahat salila hirup berjuang demi agungna agama luhurna agama majuna agama bangsa jeung nagara singkat waktu Kanjeng Nabi di Madinah di Mekah 13 tahun di Madinah 10 tahun ke-11 wafat tetapi kesuksesanna luar biasa. Ialah Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ajakan Kangjeng Nabi iza kunaon maraneh kabeh wahai para mukminin di mana diajak infiru fi sabilillah berangkat dalam rangka liilai kalimatillah kunaon maneh isaqaltum berat ararembung masyaallah berat kunaon dunia berat ku dunia malah diperjuangkeun ku urang teh ku ari teh dunia ari kadenge nama ayat suci Al-Qur'an hadis-hadis Kangjeng Nabi orenganan jero nama dunia Allah karim eta sebuah kiai seorang kiai atau komo di luar kiai mah endek tahu diperjuangkeun jadi DPR mulai dunia ngan deres namun jujur mah urang teh mengharapkeun boga bupati jujur boga gubernur jujur ngan WH mah ta WH beda kumaha kabedaanana beda di da wajah kan lain deui urang deuleu bupati deuleu gubernur deuleu DPR deuleu DPR mah bangunna teh gara reuneuk beungeut teh ieu bener ieu mah lillahi taala ieu mah gareuneuk kan kadeuleu sinar-sinarna deuleu PNS sarua bae aya hiji dua lah anu rada cerah-cerahan gitu tapi deuleu gubernur lain aya sinaran teu nyarao kan batur mah aya sinaran mantap biasa bae tenang bae aya naon-naon tenang bae sebab aya sinar baheula Gus Dur sarua beungeut namakeun kos urang tapi sinarna anu teu katahan sinar mana cenah kieu ya teu kadeuleu atuh emang mata sia mah deuleuna kan kanu geulis doang lamun nu geulis tuh sinaran goblok teh mah mata goblok eta lain sinar eta kadeuleu oh iya masyaallah tuh jadi ketempo lain tuh nyaho teh kos kitu mah kula ge teu nyaho
Eta cenah aya sinarana ulah nanyakeun si eta. Atuh ulah. Ya Allah ya Rabbi. Illa tanfirulamun aranjeun kabeh teu daek berangkat bareng jeung Kangjeng Nabi untuk melaksanakan jihad perang ngaluhurkeun agama Allah. Awas hije yu'adzibkum azaban alim. Allah bakal nyiksa siksana nu jelas di akhirat. Cuman di dunia keneh Allah bakal nyiksa. Ternyata tahunan eta langsung ku Allah dibere teturun-turun hujan ku Gusti Allah. Siksa. Asal teu hujan bahaya. Kuari anu terjadi di urang Lombok gempa, Bima gempa, Bali oyang, Palu geus hese nyaritakeunana tuh. Caritaan Palu mah geus hese nyaritakeunana. Masalah hese teh mimiti oyak. Datanglah tsunami set. Hiji. Nomor kedua di lain tempat oyak belah naga kalaluar lumpur. Masa lumpur ngudagan imah-imah lumpur nu ngudag. Maka lumpur tersebut jadilah bukit deuk kumaha coba hese nyaritakeunana atuh. Di lain tempat deui lumpur nu dihandap mawa dua desa datang ka ditu lep dieuweuhkeun deuk kumaha atuh. Dinu hiji deui lalep ka handap eta mah. Jadi urang nyaritakeun Palu teh sababaraha macem. Indit 5 kilo aju eueuh plek ka hiji ka handap. Anu turun bae ka handap langsung aya anu oyak-oyakan belah keluar lumpurna ngudagan imah jadilah sebuah bukit deuk coba. Geus puguh tsunami-na. Sagala aya di lain tempat aya satu desa anu kebakaran teu puguh karuh. Deuk kumaha siksa. Ulah sieun-sieun disebut siksa teh. Maka diperdayakeun eta si cenah naon kiai siksa teh. Kiai siksa. Atuh seram amat kadengan ulah seram-seram ke beungeut sia disiksa deui. Balik bae atuh cenah ke balik sia ka dieu cenah. Bebejan wow aing carekan ku kieu anu nyarekan. Sia anu nyarekan sia. Urang bahasa urang teh kapan eta teh ngemukakeun jati diri urang. Cek ahli tasawuf mah urang ngomong bagus jeung diri urang ngomong goreng jadi diri urang. Cak ahli tasawuf mah eta teh jati diri urang di dinya geus nu diomongkeun ku seorang kiai di panggung naon eta lah aslina. Tuh eta ngomong naon si eta aslina. Ngomong eta si eta aslina. Tah kos kitu. Ya Allah ya Rabb. Urang lamun ngadoakeun goreng ka batur sarua jeung ngadoakeun goreng ka urang. Urang lamun ngomong-ngomong goreng ka dieu geus puguh tah mah. Jadi naon bae oranganan diri urang. Tuh. Lamun teu milu jihad jeung Kangjeng Nabi, hiji yu'adzibkum adzaban alima. Dunia keneh disiksa komo di akhirat. Teruskeun kuari coba lalakon maksiat mun teu ditambah deui ku Gusti Allah siksa. Kuari NTB 3 meter cai. Ciamis cai membludak kuari. Kamari ieu Lampung sampai Palembang. Kuari nu korban Ambalaya. Banjir. Sakadar 2 jam. Hujanangan 2 jam tapi cai membludak anu sakitu luar biasa 3 meter liput imah deuk kumaha coba. Mentek diurangi di dieu ge kula lamun neuleuh ceudeuh bae hujan teu naon teu kadang-kadang sieun kadang-kadang aju ka kamar we ngoncian maneh asal aya pamajikan bae ceudeuh. Tuh sia mah kalakuan sia berarti bener kan? Eta teh kumaha? Sieun. Guludug-guludug sing jeleger teh sieun rasaan teh masyaallah.
Maha kawasa Allah, maha segala-galana Allah. Geus urang nyerah-nyerahkeun diri ka Gusti bari tobat. Sieun. Sebab naon? Urang dititah jihad. Ieu boro-boro jihad, nyekel senjata urang teh titah ngabeberes awak sorangan geus sakieu hese. Nah, komo jihadun nafsi mah. Merangan nafsu masya Allah. Hese na ge lain hese na boro-boro batur kiai bae kiai nu baru ga ilmu. Mun neuleuh awewe aju dadana rada muka. Sugan aya anu haju peureum teu, malah molotot. Eta sakiai atuh kudu lain kiai. Atuh teu bisa kitu cenah kiai kadang-kadang nu lain kiai mah bisa. Teu percaya aing. Percaya, masya Allah. Atuh lamun aya awewe misalna nyingkap ieu piping-pingpingna kan kudu nama neng eta nyingkap kudu nama kitu kan. Ieu mah lain antepkeun. Eta tarolol kabeh goblogan. Masya Allah. Boro-boro deuk jihad urang memerangan nafsu sakitu bae hese jas. Malah maju ditanyakeun nomor SMS orang mana tes? Tuh. Illa tanfiru yu'adzibkum adzaban alim. Kedua, lamun aranjeun kabeh teh berangkat menyertai Kangjeng Nabi perang li'ilai kalimatillah, awas yastabdil qauman ghairakum, jeung teuing maneh teh milu bakal digantian ku Gusti Allah melalui kaum salian aranjeun kabeh. Allah bakal ngadatangkeun pengganti anjeun. Maha kawasa Allah. Ya Allah. Kajenteun anjeun sising bae. Wala tadruhu moal ngabahayakeun ka Gusti Allah. Moal ngabahayakeun ka Kangjeng Nabi. Setik oge. Ku ninggalkeun nulungan agama Allah, ninggalkeun nulungan Kangjeng Nabi. Maneh teu daek nulungan, ngantep ka Kangjeng Nabi. Moal ngabahayakeun ngantep anjeun, tetap Kangjeng Nabi bakal ditulungan ku Gusti Allah sebab nyana sebagai utusan Allah. Sorangan misalnya tetap masih ditangtayungan ku Gusti Allah. Ya Allah, ya Rabb. Wallahu ala kulli syai'in qadir. Allah Maha Kawasa. Di antara kekawasaan Allah, Allah ngaluhurkeun agama teu kudu make aranjeun. Allah nulungan Nabi teu kudu make aranjeun. Besi teu percaya Allah nulungan Kangjeng Nabi teu kudu make makhluk ngaran manusia. Digambarkeun ku Gusti Allah illa tansuruh. Lamun anjeun teu nulungan ka Kangjeng Nabi tetep bae faqad nasarullah, Kangjeng Nabi mah bakal ditulungan ku Gusti Allah tanpa bantuan aranjeun cak Allah. Nulungan sote ngajak sote lain jang Nabi ai cak Allah jang sararia jang marane jadilah predikat syahadah syahid, menang atas nama perjuangan luhur agama. Teu daek maneh Nabi aing mah diutus ge ku aing cek Gusti Allah. Tanpa bantuan aranjeun kabeh salamet. Besi kurang jelas. Yo. Didongengkeun ku Gusti Allah. Urang teu ngabarengan ka Kangjeng Nabi. Teu pernah ningali sosok Kangjeng Nabi, wajah Kangjeng Nabi. Tetapi Al-Quran ngajelaskeun pertulunganana terhadap Kangjeng Nabi tanpa bantuan nu sejen. Ieu lah ayatna. Idz akhrajahu alladziina kafaru tsaniyasnain. Ketika Kangjeng Nabi diusir, nungusirna teh alladzina kafaru, jelema-jelema nu kalalufur.
setelah kesulitan menghadapi Kangjeng Nabi dakwahna anu luar biasa mulai arah rasuk Islam timimiti kalangan bawah kalangan menengah kalangan atas nungaran kekentong Mekah Abu Jahal CS Abu Sufyan CS berikut Abu Nulai bingung menghadapi Muhammad akhirnya nyin permusyawarah disebut Darun Nadwa hasil musyawarahna tilu usbutu awih tulu awih rujuk hasil musyawarah nu aya aki-aki teh anu setan teh anu sok dicaritakeun ku Ki Fudoli nu teu tilok anggeus teh caritana ja kaburu haju dibere amplopan oke supaya berlanjut minggu hareup hayangna mah terus gitu. Lamun gede lamun leutik geussan nah hasil musyawarahna tilu hiji Muhammad bunuh lamun teu dibunuh tahan lamun teu ditahan usir tilu keputusan maka keputusan tersebut bunuh Muhammad saha nu bisa ngabunuh Muhammad bawa huluna ka dieu 1000 otak Masya Allah kan Kangjeng Nabi dibejaan ku malaikat Jibril Muhammad instruksi ti Gusti Allah seluruh kekentong Makkah hasil musyawarah bakal ngabahayakeun Kangjeng hiji bunuh dua tahan tilu usir geus ayeuna anjeun mendingan berangkat ka mana Bril Yasrib Madinah mangga Kangjeng Nabi langsung ngarewas ka Sayyidina Abu Bakar Siddiq orang berangkat siap dipersiapkan Kangjeng Sayyidina Abu Bakar Siddiq berangkat menuju Yasrib Ali kadia aya naon tuan Rasul cicing di tempat kaula tuan bade ka mana Yasrib cicing di dieu digantian ta tempat sare Kangjeng Nabi ku Sayyidina Ali make selimut Kangjeng Nabi Kangjeng berangkat tengah beuting eta anu ngadagowa di hareupeun lawang sakitu lobana bari barawa pedang ya Allah ya Rabb Kangjeng langsung nyokot segumpal secau pasir langsung dibalangkeun kabeh kena sirahna nu kena pasir kabeh nundutan nah ieu lah nu kuari nundutan ge kena pasir pasir kopi tenang Kangjeng Nabi keluar deh ya Allah malah maya nu ditinggali ojah ini kumaha mah nu neuk nangkep Kangjeng Nabi teh diome ku Kangjeng Masya Allah kan langsung berangkat menuju Jabal Nur bareng naik jeung Sidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu Ki Amir sebagai pelantara anu merean konsumsi roti jeung sajabana kaluhur selama 3 hari Kangjeng di luhur can aya instruksi ti Gusti mah can berangkat cari aman tapi instruksi ti Gusti begitu kasubuhnakeun teh hudang kawehan heuy hudang ares bae buku nya kita ses ares bae sia jeung teh ca intip Muhammad diintip aya keneh intip aya keneh fokus di Ali begitu coba mendingan tewak bae geus kurang tewak begitu datang ke jero Sidina Ali aya naon mangkading kan sieun kabeh Gusti Ali mah
Waduh setan geus sieun geus sinalin. Ampur Ali jaga suka teh Muhammad jaga teh. Aya naon emang jeung Muhammad gitu. Geus lili. Ampur Ali geus. Baralik deui kabeh. Sieun ku Sidina Ali mah ya Allah ya Rabb. Eta aya bae deui Kangjeng Nabi nitah Sidina Ali deui. Ngabubungah bae. Wah, tuh laporan Muhammad eueuh. Nu aya Ali. Kok bisa kos kitu sih kun kusia ditingker eta imah da cek Abu Jahal teh. Nyaho lah. Arti aing geus Muhammad bisa kos kitu nyiples tanaon cek jaran teh. Nu aya Ali cek jaran teh atuh kami geus sieun. Tadi da meureun disikat bae barangnya na hudang teh Ali waduh atuh. Emangna glutingnya na kumaha gitu. Barodo sia kabeh lain tewak. Atuh lain tewak kumaha Muhammad lagi kitu. Tadi dongengkeun make bahasa pondok mah kos kitu eta Pak. Itu keren-keren orang mah dongeng teh kos kitu. Geunaheun perasaan asana seubeuh dongeng teh kos kitu. Ya. Kangjeng Nabi teh geus aya di luhur gunung atas perintah Gusti Allah Nu Maha Agung. Ketika orang-orang kafir maksa ngadesak nek ngaharu biru ka Kangjeng Nabi, Kangjeng berangkat keluar. Dua anjing Sidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an idhuma fil ghar. Waktu nek Kangjeng Nabi jeung Sidina Abu Bakar Siddiq teh aya di gua. Gor teh saqbun fi jabal surya ne guha leutik nu aya di luhur Jabal Sur. Tahadus bini mah kula pernah naik ka luhur. Ningali kaayaan guha ya Allah direnung ku kula. Ieu lah guha waktu Kangjeng rek hijrah ka Madinah. Leutik guha teh. Dibayangkeun ku kula calikna Kangjeng dilahun ku Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Iyalah saniyasnain idhuma fil ghar. Allah karim. Begitu Kangjeng Nabi jeung Sayyidina Abu Bakar datang ka permukaan lawang guha, langsung Sidna Abu Bakar teh nahan Kangjeng. Abdi nu ti payu. Tenang Tuan di luar heula. Cek Kangjeng Nabi naon maneh mah ge ti heula. Besi di jero aya orai, besi di jero aya mau, besi di jero aya hewan-hewan, jeung besi di jero aya sesuatu anu mantak ngabahayakeun. Kula heula Tuan, nu paeh daripada Tuan. Masya Allah. Pohara Sidina Abu Bakar. Ejung atuh cek Kangjeng. Sidina Abu Bakar langsung kalebet. Poek peuting kapan dirampaan heula segala rupa. Beres karak mangga. Ka jero Kangjeng kalebet di dieu bae Tuan. Di launan abdi sebab handapna ieu batu-batu entos besi ayana naon abdi nu ti payu. Ya Allah ya Rabbi. Kangjeng langsung calik di lahunan Sidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Seperti itulah ngadadak nembongkeun ka maha kawasaan Allah di lawang guhaan kabut lancah nyieun imah tat dengan sikap cepat lancah langsung cicing di manuk Japati langsung datang nyieun saya harita nyieun sayang pas di permukaan anak harita endogan maha kawasa Allah.
pan henteu datang kadinya. Para musikin kita ngejar Muhammad. Lantaran jarago saat eta kejaranana. Tapak-tapak yang Nabi teh ditelusuri. Ternyata iya tapak-tapakna teh naik ka gunung. Masya Allah. Liangna pas Kangjeng calik mun urang ka ditu bisa ngagambarkeun. Pas aya batu turun ke handap tadi dia calik. Jadi di dia liang teu bisa nangtung asupna kudu mendek urang. Saawak urangeun mendek ka dinya. Jadi lamun ayana naon teh mah di dieu katingali tah. Mun ayana naon sebab ieu diuk di dieu ieu lawangna. Mun ayana naon kate wah beneran nu ngejar Kangjeng teh datang ka luhur. Sapatuna sapatu katingali. Sayyidina Abu Bakar langsung ngaluarkeun cai mata. Cai mataan Sayyidina Abu Bakar sebab geus riem-riem banget geus isuk-isuk. Katingali sapatuna. Musyrikin nu dek ngejar Kangjeng Sayyidina Abu Bakar. Nangis. Begitu ditanya ku Kangjeng, "Ya Abu Bakar, naon nu mantap?" Cerik 5 tapi kunaon anjeun make cerik? Mendek neule urang-urang kadeule selesai. Tapi dijawab ku Kangjeng Rasulullah, tahzan innallaha ma'ana. Hei Abu Bakar, ulah sedih, ulah prihatin. Urang dititah ka dieu ku Gusti Allah. Innallaha ma'ana. Allah bareng jeung urang. Masya Allah kan. Mentek Sayyidina Abu Bakar nangis teh. 5 roa kena perkara nu kadeuleu ku Sayyidina Abu Bakar teh. Aqdamal musyrikin. Dampal-dampal suku para musyrikin. Laula ghara ahaduhum tahta qadamai la absorona. Lamun nyana mendek bae ka handap tadi deuleu atuh kadeuleu gasa. Selesai numantek kula cerik ge nangis prihatin dah sampai di dia berarti perjuangan teh. Tapi Kangjeng ngajawab la tahzan innallaha ma'ana. Ulah sedih ulah sieun Allah bersama kita. Ya Allah ya Rabbi Gusti Allah. Numantek manehanana teu mendek kunaon teu mendek teu leuleukeun teu leuleuan. Ndek laon make neuleuan atuh sebab didinya teh kapan aya manuk japati nyayang endogan deui. Kan lain endogan mah geus sababaraha poe berarti kan. Lamun capriutungan manehanana endogan berarti kan geus sababaraha poe. Lamun geus sababaraha poe teu mungkin aya jelema asup ka jero. Nomor kaduana di lembah jerona aya lancahnya ayang atuh pan meureun lamun tadi peuting asup kadinya jam 12 jam 1 jam 2 jam 3 acak-acakan meureun ieu mah rapi teh ya. Maha kawasa Allah eta mah sakadar sabab-sabab hungkul henteu kudu kitu deuk diselesaikeun deuk disalamatkeun ku salamet ka jeung kumaha ge. La tahzan innallaha ma'ana. Cek Sayyidina Abu Bakar Siddiq ketika kaula ngadenge bahasa Kangjeng la tahzan innallaha ma'ana awak kaula seperti teu aya. Nu ayangan Allah doa. Nu mantap. Lamun urang geus merasuk keasupan cahaya ilahi ku ayat la tahzan innallaha ma'ana. Ulah sieun ulah prihatin ulah sedih innallaha ma'ana. Allah bareng jeung urang. Deka mana bae ge beurang peuting. Naon bae nu dihadapi ku urang, kota, kampung, leuweung, tetep moal sieun sebab urang bareng jeung nu bogana. Inna auliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Moal aya ka sieun. Lamun geus kasorot jiwa urang ku hiji ayat ieu bae
la tahzan innallaha ma'ana. Cara Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Ya karim. Sok geura usahakeun ku urang supaya ayat ieu teh nyorot ka awak urang. Supaya karasa Allah bareng jeung urang. Hirup urang, hirup Allah. Roh urang, roh Allah. Ketika Kangjeng Nabi Adam dibaringkeun, ditiup rohna wa nafakhtu fihi mir ruhi. Lamun Kangjeng Nabi Adam ditiup ku Gusti Allah, make bahasa wa nafakhtu fihi mir ruhi eta teh terus anak incuna ge termasuk urang. Berarti kan orang geus aya di diri orang Gusti Allah. Tinggal nyingkap-nyingkapkeunana supaya karasa bahwa Allah bareng jeung urang. Ilah kudu perjuangan, kudu diperjuangkeun. Ngaleungitkeun karesep deuleu mata, ngaleungitkeun karesep denge ceuli, ngaleungitkeun karesep ambe irung, ngaleungitkeun kalazatan-kalazatan nu dirasakeun ku leta. Alhasil perang ngalawan kemewahan-kemewahan dunia, ninggalkeun dunia karena kurang bisa jaba ka alam eta. Alam aslina urang fa nafakhtu fihi mir ruhi. Ditanya tentang ruh, teu meunang nanya. Yasalunaka 'anil ruh, qulir ruh min amri rabbi. Nu jelas ga aya amri rabbi urusan Allah di awak urang roh. Urang bisa kicep aya rohan, urang bisa denge aya rohan. Cabut geura roh urang moal bisa kicep paeh ngaranna modar ngaranna. Ku hari urang disebut jelema sota aya rohan, kaluarkeun roh mayit ngaranna. Bangke ngaranna, bau geus jadi bangke mah. Aya keneh nu hirup geus bau. Aya. Tah. Maka moal karasa ma iya Gusti Allah kurang, moal karasa babarengan Gusti Allah jeung urang. Padahal ma wa huwa ma'akum aina ma kuntum innallaha ma'ana la tahzan innallaha ma'ana. Geus jelas kan berarti satungtung urang masih kene bergelimang kecintaan terhadap dunia moal aya rasa babarengan jeung Gusti Allah. Ulah boga dunia lain ulah boga. Jasida Abu Bakar sakitu sugihna nu kamari perang anu ribuan onta. Sayyidina Abu Bakar Siddiq moal bisa mere ribuan onta lamun susah. Sayyidina Utsman ribuan onta. Atuh kan sugih berarti, tapi anggapan di kolbu urang terhadap dunia ulah aya secuil-cuil acan sabakat tuluy beraca. Jeta macana hese kos kitu mah atuh aya elmuna boro-boro urusan kos kitu maca ge itu mondok mah moal bisa. Moal bisa tapi lamun mondok mah urang jadi nyaho. Oh ieu ngaran amil ieu makmul nyaho. Ya amil labzi, ya amil maknawi kan nyaho. Tuh, geus urang lamun nyaho. Lamun geus ngaji amil geus nyaho, kayak ditanya di lembur, "Heuy, aya amil aya sabaraha?" Di lembur kula mah hiji jamil. Tuh, dah. Sia mah aing nanya ka mana, jawaban ka mana. Tama amil tukang mandian modar sama. Oh, siapa Masya Allah karim. Hebat. Innallaha ma'ana. Ya Allah ya Rabbi, tapi lamun urang geus miceunnan dunia teng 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 teng. Urang asup dengan sendirina ka alam eta. Katempo babarengan Gusti Allah karasa. Sakumaha jelema nu diangkat jadi wali-wali Allah. Berjuang tanpa pamrih, paeh kajen. Sara Syekh Ja'far Siddiq lu aya di Semarang. Nu kurang di Zarahan, dibawa teh bangke lah. Berjuang ngaluhurkeun agama Allah, gugur di medan laga. Begitu dibawa di Pandian, ulah di Pandian sebab ieu syahid. Seungitna luar biasa tanu kurang di Zarahan. Kudus, Masya Allah kan. Paeh masalah. Tetapi hirup urang masih bermasalah. Teu pernah nyaho ka Allah. Teu pernah ibadah anu mantep. Teu pernah kadeuleu kemahagungan Allah. Padahal ayat geus jelas, la tahzan innallaha ma'ana. Allah bareng jeung urang cek Gusti Allah. Eta Kanjeng Nabi ulah sieun-sieun ulah prihatin. Tenang. Langsung tenang Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Masya Allah. Tahan.
iyalah lu kurang dek di hawalan teh jelema nu geus datang ka urusan rohani sebab diurus rohna urang makan ku ari teh urusan awak we kumaha ceuli supaya sehat kumaha mata supaya sehat salah atuh teu dahar tadi di mana keberang di mana urusanna kan ka awak-awak keneh bae kendaraan nu ngeunaheun ditumpakananan lumana iman nu aya ASEAN hotel nu aya ASEAN urusanna kan ka awak keneh bae iraha deuk urusan rohna satungtung urang urusan anak kos kitu bae moal datang ruh urang kana asli fitrahna anu fitrah teh kan suci tah ieu urang teh ngaji lah maca kitab matuh asal nus pesantren ge barisa lah ngahartikeun matuh kan geus babari jasa dah komo nu teu ngaji mah geus pokona mah ngarti teu ngarti ngaji bae pokona mah sebab boga janji aing mah macam-macam lah sama komo awewe mah aing mah ngarti teu ngarti lain eta maksudna balanja macam-macam kan teu tapi lain eta maksudna ruh supaya kenal ka Gusti Allah bahasa kerenna ma'rifatullah di bacaan bae kitab terek ma'rifat sugan ngadengekeun mah jadi ma'rifat ieu eta nu tadina teu hayang salat jadi salat tadina henteu make rawatib jadi make rawatib nu tadina teu ngeunaheun salat jadi ngeunaheun ta eta makna ngaji teh kos kitu la tahzan innallaha ma'ana supaya karasa babarenganna Gusti Allah jeung urang teh arahan ku urang aya kerumunan wali keur diriung-riung ku muridna opatan nyana keur ngajelaskeun tentang ruhani dina ngajina sangeusna dijelaskeun tentang ruhani carana dina zahirna matu zikir bil lisan zikir bil qalbi dicaritakeun tentang zikirna jahar jeung khofina caritakeun dipraktekeun terus pas waktu zuhur adzan didengungkeun masih keneh ngaji keneh beteng teng lewat datang ke jam 2 muridna ngabejaan nyana seuri bae geus bisa salat bae akhirnya murid nu 2 salat berjamaah nu hiji nu 2 mah teh jeung guruna masih nyaritakeun keneh bae nyaritakeun tentang rohani datang ke asar anu di masjid jeung muridna nu 2 teh kieu we berarti guru aing teh salat cakeuna ye jeung muridna deh nu 2 waduh manya aing guru kan teu salat wah cangcaya kanyahoan tah ku guruna kacangcayaan murid kan nyahoeun guru toriko anu geus jadi mah nyahoeun cangcaya muridna asal cangcaya bae suudzon moal jadi geus kajian teh dihampura tapi ku guru dihampura datang ke asar di titade salat nyana masih kene nyaritakeun roh sieun mah salat deui bae ka ditu barang salat didoakeun ku guruna teh ya Allah ya Rabb karunya murid abdi bere Gusti paham tentang ruhani nu 2 can paham tentang ruhani bere Gusti ku manjur-manjurna doa guru seorang wali takarak benang 2 rakaat nyana dibere kabuka treng muka perasaan begitu muka nyana nyahuun ka hate-hate jelema nu keur salat hate-hate jelema anu di luar salat kunyana kabayang 2 baturan nyana nu 2an teh ya sanajan keur salat hatena teh lain ka Baitullah jeung deui jamaah kabeh dibere nyaho tah ku Gusti Allah bahwa ieu nu keur berjamaah teh hatena aya anu kakarung aya anu kakarimun aya anu ka motor beat aya anu sekupi anu jahe macam-macam ya cek dia teh gila aing kos kitu tah di jero salat teh dibere nyaho barang nyana neuleuh ka guruna nu keur gaji bae terus bae di jero kolbuna aya Baitullah murid nu 2 na aya Baitullah ceurik nyana di dieu langsung beres salat minta hampura ka guruna langsung hampura tuan hampura seuri guruna dengekeun ku sia geus teh nyaritakeun naon deui salat teh aya salat zahir cara sararia
salat kadeleuna teh ruku sujud beuh tarang manihara rideung orang di jero kolbuna mah karunggoni malul karimun dibawa ku sia Fortuner dibawa ku sia urang Karawang anu handapeun bibirna aya hunungan masa keur salat kabayang itil teu beres salat teh kudu zahiran wa batinan cak guru teh tah aing kadeleuna ku sia teh salat tapi aing nyaho sia diberen deuleu bahwa di hati aing aya Baitullahan tanyakeun coba ka masjid nu sejen coba tanyakeun aya aingna eueuh kegeraan bae nyana nanyakeun ka ditu hampura ahli masjid di masjid di dieu tadi aya nu salat tamu teh aya sa kiai masyaallah kadeleuna mah nyana teu salat magahan ngaji be horeng di masjid sejen mah salat mantak besing ke Haji Pendi kadali teu salat langsung rantai bae ngajnun ni mah majnun ya Allah ya Rabb nu mantak ruhani beberes heula langsung manehna nyarita mama yang beres ruhani teh kumaha hiji ulah ngadahar duit ti pamarentah najis satungtung maneh ngadahar duit ti pamarentah moal dibuka hijab emang haram duit ti pamarentah ulah nyaritakeun haram halal sia aing guru ruhani nyaritakeun halal haram lain urusan ruhani fikih tambah kos kitu mah ieu kan lain urusan fikih urusan kabuka ruhani ke dibahas di bahtul masail tah mah tambah syariat tambah kos kitu sia dek durut ka aing ulah ngadahar duit ti pamarentah kabuka gerah hijab sia satungtung aya duit ti pamarentahan masjid ngalaknat ka sia ketika sia dikasup ka masjid renungkeun ku sia susuci tina najis mah ku sia dikumbah susuci tina hadas mah ku sia geus diberesan tapi kunaon hate sia masih keneh aya duniaan tapi kunaon beuteung sia masih keneh aya duit pamarentahan dilaknat sia teu kudu ku Gusti Allah ku masjid sia dilaknat hampura mama kalau lain ka aing aing bangan nerang-nerangkeun doang sok sia lamun sia terus endek beneran sia ka Allahna ku aing moal ditutupkeun hate sia tapi lamun sia dek datang ka dieu doang aing ngadoa deui ka Gusti Allah aduh Gusti ulah mama bukakeun bae hati abdi bukakeun sing bener sia beat ti mimiti ayeuna ulah sok kadahar duit ti pamarentah kumaha ulah kumaha sia mah kumaha keneh bae hah lamun deuk balik deui urusan halal haram urusan apa iki bahas ku sia di majelis salim bahas ku sia tuh di pendopo bahas ku sia sadaekna ngadu dalil sia lain urusan ieu mah urusan rohani hampura hampura segala sia guru ruhani leuwih galak tibatan panglima perang guru ruhani leuwih kejam daripada panglima perang panglima perang mah sakadar urusanana dunia guru ruhani urusanana nyalapkeun dunia jeung akhirat lain dirinya na bae jang umat kabehan urang mah ngadoa teh jang diri urang wali geus lain jang diri sorangan ya Allah ya Rabb salametkeun umat Gusti tina siksaan Gusti lain jang sorangan jadi tumbal kosina Abu Bakar Siddiq tadi jadi tumbal abi heula ti heura abi ti payun Gusti Rasul besi aya orai besi aya maung besi aya macan besi aya hewan-hewan kalajengking kajenting abdi nu paeh ti heula tah eta ngaranna jang umat Gusti Rasul mah salametkeun ulah Gusti Rasul abdi mah kajen paeh ge sapira abdi ieu mah lain Pak batur dagang maju urang mundur bae teluh maneh asana kok lain kitu wali mah ya Allah ya Rabb majukeun batur kajen abdi mah keun bae abdi mah ya Allah ya Rabbi teu dibajukeun naon hartina dunia batur bae Gusti
Malaya diakurkeun jeung anak goblok marenanan. Atuh perasaan sih diakurkeun jeung nyana. Tolo atuh nyana mah nyana bae. Nyana mah emang kos kitu Majnun nyana mah. Majnun Laila maksudna. La tazal illallah ma'ana. Geus atuh ieu teh jadi acuan para ahli thariqah. Ketika Sina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu seperti eta luar biasa, masya Allah. Tidinya meras perasaan Sina Abu Bakar dirina sorangan wayangan Allah innallaha ma'ana. Senyum Kangjeng Nabi, senyum Sina Abu Bakar Siddiq di tengah-tengah udagan musuh nundek ngabulu Kangjeng Nabi. Masih kena senyum, tenang, senyum di jero hati. Ya Allah ya Rabb, di mana kanyawana manehna ya ne Kangjeng Nabi jeung Sina Abu Bakar teh make jeung timbul ketenangan senyum. Fa anzalallahu sakinatahu alaihi wa ayyadahu bijuludin lam tarawha wallahu alam bissawab.